Tapi si Peter Parker lamun cicing di Sumedang. Terus si Batman itu pakai bad cars teh gini. Nyepiran Bob kemana Bob? Better Gotham. Tapi mun di Sumedang mau jadi penguin. Dek, ngobrol dek, naonnya? Naonnya? Obrolan nu kamari kan. Nu sebelumnya orang kan ngebahas jelma-jelma genuine. Bisa masih anu top 3 Sumedang teh. Jadi sebenarnya rada relate ya mun ngabahas ka jelma-jelma nu superhuman gitu. Superhero lah gitu. Film superhero nu terakhir orang nonton teh betul. Film superhero nu paling anyar gitu nya nu jerona jika perang bintang gitu teh orang teh ieu terakhir kan nonton teh G30 SPKI. Eta film superhero pisan. Superhero pisan eta. Kan aya soalnya satu gerakan politik nu masif gitu kan ya bisa selesai dalam satu malam. Tokohna teh sawe gini. Alimintronic, ID Trisius, celahnya kan mun misalkan orang konteksnya ke superhero, jadi orang teh di bulan awal tahun kamari aya film box office gede gitu No Way Home, terus mungkin Spider-Man No Way Home, yang akan datang upcoming filmnya, upcoming moviesnya, TDC The Batman arek keluar Maret, jadi bakal aya 2 film ti 2 keluar tuh mah keluar gitu. Bakal keluar tah ti 2 eta. Lamun urang mah keluar di luar. Iya. Tahu urang mah ieu lain jadi sinetfil ya. Lain bermaksud jadi sinetfil dan mau ngebahas film secara teknis ieu mah analisa gembel lah ya. Cuman lamun misalkan 2 entitas eta teh si Marvel jeung DC lamun orang hayang nuansana lebih gelap teh kan ka DC. Mun lebih berwarna terus ceritana lebih kreatif lah. Ini bukan bermaksud memecah belah fans Marvel atau DC, atau lebih di Marvel, lebih entertaining lah kalau Marvel. Nah, berarti ngebayangkeun gitu. Jika si Peter Parker gitu, lamun hirup di dia. Kalau ada orang bayangkeun lah. Tapi si Peter Parker lamun cicing di Sumedang. Kira-kira kumaha Peter Parker sequel di mana kala itu? Atau misalkan orang yang cerita ngasal we gitu. Mun si Peter Parker teh jigana ngaranna ge moal Peter Parker banyak. Bisa we ngaranna Ujang Parker. Atau ngaranna bisa we Peter Pepe Permana Parker gitu. Bisa we kan panggilanna mah Pepe si eta teh mun di Sumedang si Peter Parker teh. Urang mah curigana kitu. Meureun ieu nage lain ku sengatan laba-laba pas di pasti ulamat lancar. Tapi pasti aya nu absurd deh. Pasti aya nu absurd oge sih lamun misalkan lamun misalkan ternyata lahir nanti di Sumedang gitu kan ya. Ya kan Sumedang mah beda lah nya sikap hidupna gitu kan ya jeung US nya. Kan US malah biasa kan nge-gym naon gitu kan jadi kan ngeunaheun ya di kostum eta Spider-Man teh. Coba kan orang-orang Sumedang. Sit iya. Tapi kan teenager, remaja jigana can buncit si Pepe kan teh. Paling pendek kan kabayangna teh kan jelmana rada nerd gitu kan, rada geek nu kutu buku gitu. Jigana teh meureun balik sakola KGO. Anjir, mending lamun gitu. Ya kumaha istirahat dan maji. Manya bener maji anjing. Atau mun sakolana di SMP 2 meuli basa tahu hoki. Hoki nya teh eta. King apa. Atau Mang Jaja atau jika nanti si Peter Parker balik sekolah meuli tembakan agar teh gini. Tapi tetap biasa nama lamunan begadangna daharna tetap manci. Manci. Henteu anu beliau iya nu ngaranna multiverse madness teh. Ti multiverse sebelumnya dibawa di ka dieu. Orang ngebayangkeunnya jadi si Pepe Parker eta teh lamun cicing jeung tetep pasti juniorna Om How.
Juniorna Om Hao. Pasti. Hah? Nah, Dah sok ayeuna angkatan kita deh ada pasti jadi junior Om Hao atunya. ya otomatis. Ngomong lagi gitu. Good morning pastinya. Atau kabayangna mun si Bruce Wayne teh di Sumedang. Kan si eta mah kudu nu rada cool deh. Tapi kan mun menandakan kehadiranna kayak bad light teh gini lampu nu disorot ka langit aya logo Batman. Si Om Hao kabayang teh mun karek ningali eta. Kuk. Terus si Batman itu pakai bad cars teh gini nyepiran Bob kemana Bob. Urang mah curiga teh si Om Hao teh bisa ngambil peran Inspektur Gordon. Oh bener. Kan nu polisi baik hatina di Gotham eta. Tamu di Sumedang mah Om Hao na juga teh. Atau Agus Jabrik. Emang ganteng kan, kudu ganteng eta banyak. Kudu aya harisma deh. Kudu aya harisma, bahogi lah nya. Tah lamun nu jadi Morgan Freeman teh merankeun naonnya di Batman teh tapi nu nyediakeun persenjataanna geuning. Non si senior bapakna eta si Alfred mah lain beda pembantuna jadi mah senior di perusahaanna gitu mentor bapakna lah bahkan kan nu bikin teknologi soalnya kan si perusahaan warisan bapakna teh kan pecah teh ade pecah teh nah sementara si eta mah nu nyieun CPD kan anu loyal ke keluarga eta kan jika nama aya curigana teh jeung mun lokasina kabayangna Wayne Enterprise eta teh perusahaan Wayne eta teh Wayne Corporation. Nya Batman kudu Rancakalong tuh deh. Rancakalong. Ieu Batman jeung nama daerah. Tapi mun Batman rada ngondek jadi naon? Entah. Rancakeles. Rancakeles. Mun di Cimalekong. Eta ge multi. Eta kuantun bisa aku di. Kata mangke tapi juga itu. Yang suka nyasar dia. Yang bercandanya gini nih. Nah, kata halo. Ya halo. Halo BCA. Halo BCA. Bisa. Sebenarnya ngebayangkeun gitu si Peter Parker teh. Kira-kira tapi mun cicing di Sumedang paling pantas jadi orang mana? Peter Parker angkrek ya. Angkrek soalnya kan pelajar kan mahasiswa pelajar terus kan punten-punten kan awalnya cupu gitu kan ya. Emang cupu kan bullying saya terima bullying di rada pantes lah di angkrek anu aya lingkungan kampus gitu deh. Jigana kadinya sih di angkrek sih jigana sih. Ma'arif meureun sakolana nya SMK Ma'arif teh Peter Parker. Udah pasti mau GU. Dia mau korpri deh. Urang mah kabayang karena orang rada iya generasi in betweeners teh geuning nu raja budak. Ti 80 ka 2000 teh rada relevan lah. Tabah lamun tawuran-tawuran STM teh geuning. Kadang sok aya di sweeping di angkot teh budak teh ulah budak. Si Peter Parker teh urang kabayangna mun cicing di dieu emang nu kabener benang sweeping gitu enggelan. Salah sasaran gitu kan kemampuan lamat lancar. Aya budak korpri dengan GU disangka eta budak GU-na gitu kan ya gitu-gitu lah. Si Pepe Parker teh bakal benang eta teh di tenggelan. Pasti urang mah kabayangna sempet di tenggelan. Tah kira-kira mulai eta tuh istilah nu tepatna lain terinfeksi nya benang ku sengatan lebah nu eta teh mutant berarti kan ya abisna. Tah si eta kira-kira pas di labna di mana mun di Sumedang? Kan Sumedang mah lab anu representatifnya jigana Prodia di Prodia. Kerja darah. Jeung emang keur lain. Jeung kan lama harita deh ke kejadian naon sih di lab teh keur kunjungan sekolah kan? Keur kunjungan sekolah aja. Nah, emang keur ningali pemaparan profesorna, cuman ternyata laba-labana ka dieu. Egel gitu. Ya maksudnya dalam konteks akademis berarti kan ya. Nah, lamun sebenarnya juga moal deh. Di angkrek oge unsap paling. Ya atuh kitu di Prodia keur tipes. Pasan sudah perdarahan ya. Tak terjadi eta. Atau mun urang ieu mah caritana rada kaluar ti topik ya biasanya. Pengalaman pribadi babaturan urang basa eta pas ka Jakarta. Lapar. Terus aya nu dagang gorengan. Gorengan ieu wae. Ada gorengan lekat dengan gorengan kan orang Indonesia mah. Eureun lah orang teh di tukang gorengan eta. Masak si abang na teh nya bawaturan orang ngomong, "Bang, bala-bala satu."
Hah, bala-bala, Spider-Man cenah. Anjir. Bala-bala kan laba-laba. Laba-laba. Dan di Jakarta mah tanya bala-bala kan nyawana bakwan. Eta pengalaman kejadian gitu. Jadi saya tanya bala-bala, heran beneran. Spider-Man. Eta mun urang ngabayangkeunna si Peter Parker si Mary nu jadi Mary Jane na atau nu jadi si Mary Jane jeung pasangan teh hiji teh saha sih? Merry Christmas. Hah? Itu dah beda-beda kan tiap sekolah teh beda-beda. Emang anu paling epic mah si Mary Jane teh kan anu nyelametkeun. Kamari si Zendaya teh merankeun saha sih? Gwen Stacy eta mah Gwen ya. Gwen jeung Mary Jane jeung Gwen. Kira-kira si Mary Jane budak SMA mana? Si Gwen budak SMA mana mun cicing di Sumedang? SMA mana? Tapi SMA mana aya deh, tapi bukan SMA dulu, SMA petang. SMA petang. Petang sore, petang sore. Teh kalaman kan eta. Urang mah curigana si Mary Jane teh budak SLJ. Budak bala nyaho. Eta panggilna pasti di warung Mayam. Warung Mayam. Curigana mun Mary Jane aya di Sumedang teh budak SLJ. Tapi mun si Gwen mah rada edgy. Rada hipster. Semeanya. Nu hipster gitu mah nya nu rada beuki musik, barudak underground lah jiga na teh mun aya di Sumedang baheula. Mun si Gwen mah, karena si Mary Jane SMA 2 lah nya, SMA 2 lah nya. Awewe banget mun si Mary Jane mah. Heeh. Ya SLJ lah gitu. Gitu. Spesifik pisan ieu mah obrolanna. Ieu mah internal lah gitu. Internal. Tah, urang teh ngabayangkeunna mun jadi musuh. Berarti musuh pertama teh kan si Green Goblin kan. Si Norman Osborn berarti. Nu notabene bapana babaturan si Pepep. Si Harry Osborn, tapi mun di Sumedang mah ngaranna jadi Harry we merenya. HERI gitu. Ai panggilanna Ai. Panggilanna Ai. Nya. Panggilanna Ai. Tah si Ai teh boga perusahaan iya kan research teknologi kan. Osborn Corp. Si Osborn Corp. Tapi mun di dia kan riset dan teknologi. Palingnya aya reparasi komputer deh. Reparasi komputer. Aduh ngarakit CPU kan gitu kan apa jalan build up kan sebenarnya ngarakit CPU. Cocok deh si Pak Norman berarti mun di dia mah ngaranna Pak Eman bener. Pak Nur. Eta nu boga toko komputer berarti nu boga reparasi komputer. Apa si Egi? Gitu berarti si Ai Osborn. Bener. Urang ngabayangkeun gitu sih urang kayak Pak ieu mun nyeun versi Sumedangna bakal kitu meureun jigana teh kehidupanna. Tapi da ieu ayeuna kan tadi mah lebih ke penokohan ke karakter lah nya. Tah lah misalkan deh venue-na deh anu cocok ya jika tadi kan Spider-Man keur adegan anu saat lampu kaluhur gitu kan nya atawa misalkan pas keur Spider-Man anu nyelametkeun si Mary Jane tanya kan gedung tinggi gitu kan di mana sih kerja sih? Tadi dia di mana? Di mana sok Sumedang? Urang mah justru ada kabayang teh nu karena kita ngomong kata DPR kan tahun-tahun sakit itu kan di Pasaraya bener. Jembatannya kan aya geuning aya scene Spider-Man nu si di sekolah teh aya. Tapi urang mah kabayangna di sekolah teh ada wuri kan. Ada wuri tapi sepakat kan di Hariring aya nama di Pasifik ban eta kan ya. Beusna ada wuri tadi. Di sekolah teh teu koneng karena kan di US mah koneng kan di sekolah ieu mah biru biru. Kalau ana wurinya di kamu wuri bisa enggak jadi biar lebih akrab kamu wuri. Anda mah asa formal deui. Ya, selain aya bakso Anda oge. Dan Anda ini mah selengean pisan nih. Tah teh. Anda selengean pisan ini mah. Anda bunga. Anda perdana. Anda perdana. Tah, bener etana di duta berarti nya. Di duta pasar DPR deh kali deh. Bener. Terus mun si Lizard eta nu musuhna nu reptil raksasa eta, reptil berarti nya. Iya, reptil. Aya adegan nu naik-naik kitu na eta di mana nya? Dauh deui gedung nu tinggi di dieu teh. Oh sih. Kantor kecamatan malahnya. Henteu. Arek maksakeun. Arek maksakeun. Dia eta di tebing panjat lu gimda. Jeung Kang saha teh di dieu. Rahman. Wah, wah. Jika nanti baru dak leutik nu keur diajar teh singkir-singkirkeun. Tapi da urang bener sadar keur leutiknya ningali eta teh leutik teh si ketang nya maksudnya keur ada pendek lah. Ayo asa luhur, asa jangkung. Ayeuna nya anjing. Kieu beunang teh aslinya. Digana di dinya biasanya bisa di dinya. Tah mun eta mah Spider-Man dengan background pelajar berprestasi sebenarnya pelajar malas yang berprestasi kan si Peter Parker teh. Tapi otaknya brilian tamun Bruce Wayne Batman teh
Aduh, eta mah kudu ieu kudu Batman ada mah cool, terus boga privilege karena emang nya. beunghar, tapi boga masa lalu orang tuana Urang apal saha eta. dibunuh, dihareupeun manehna. Anak jenderal jeung kudu anak jenderal nya teh mah. Saha nya? Andika nya tuh cocoknya. Ya, Niknya. Nah kan gitu, beunghar maksudnya fasilitasnya oke lah. Jeung zaman tahun harita pada Sumedang saha gitu. Tapi Cocok teh. Gaul teuing eta mah gaul teuing eta mah. tapi kan kudu nu introvert, Introvert. kudu rada introvert, Ya. si Bruce Wayne introvert. Terus akhirnya si eta ngan diasuh ku si Alfred wungkul. Alfred mun di urang ngaranna jadi naon? Arvan meureun nya. Alfred bisa. Nya. Kang Arvan meureun. Edi eta mah Edi. Bruce Wayne teh Wawan meureun mun di urang ngaranna. Tah si mau dibicarakan di ruang guru kieu aja. Anu kayaknya seng gitu eta epic pisan. Eta mah kisah masa lalu si eta tuh ngomong barang-barang terlarang lah, pensan di HP gitu nya. Si Bruce Wayne Wawan eta teh. Nyarakan babaturanna, mana eta ngechat nu kareu teh mau sieun dicarakan ke operator. Pada ngomongin barang-barang terlarang di HP. Oh, tapi memang baru hari tadi, yo justru Wawan visioner pisan deh. Wawan Bruce Wayne mah kan? Wawan visioner pisan di tahun harita geus nyaho nya bahwa aya algoritma ternyata gitu kan, sebetulnya kan bisa terdeteksi gitu kan ya. Berarti geus melintasi zaman teh Wawan teh sebenarnya mah. Tapi Wawan ciwok teh. tapi Sumedang mun di ieu kenjing Gotham mah can seburuk Gotham sih nya. Lebih buruk deh. Tapi Gotham teh kan korup di berbagai lini. Emang orang gitu kan orang teh nyaho Sumedang. Angkat tangan. Tapi seenggana Gotama terbuka deh. Jelas kan mana hitam Mendingan mana putih. kitu nya. Kan jelas gitu kan. Mendingan kitu nya. Iya lakon, jahat gitu kan jelas. Pan teh jelas teh. Terus mana kawan mana lawan. Tah mun Gotham mah ngeunah nya urang teh kudu nuturkeun nu mana teh jelas nya mun arek hidung ya, kan hidung bodas gitu. Jadi di Sumedang mah lebih gray area Kan blur Sumedang mah bingung. Oh berarti malah lebih baik Gotham ya? Lebih baik Gotham, better Gotham. Tapi mun di Sumedang nu jadi penguin kan mun di luar mah Danny DeVito nya menjadi personifikasi nanti jelemana pendek rada buncit, di Sumedang sahanya nu jadi penguin sieun ieu eta mah eta mah aya lah pokoknya. aya lah eta mah fisik soalnya fisik gitu. Eta mah Kan bisa jelemana langsung insecure. bisa nge-unsubscribe. Tapi mun jadi Two Face Harvey Two Face Harvey kan jelemana asalna tokoh penegak hukum nu baik, tapi karena ada pengalaman buruk tertentu, jadi akhirnya mana gitu malah berbalik. Di urang aya teh tokoh nu kitu nu asalna bager pisan. Asalna bager pisan di Sumedang, tapi tiba-tiba karena realitana seperti ini berbalik sih eta malah jadi mainkeun jadi bad cop na lain good cop gitu. Aya lah nya. Iyalah eta mah. Disebut aya. Sensitif eta mah. Sensitif aya. Jadi Catwoman. Dah karena gini deh. Oh eta heula sok heula. Dah karena di filmnya pasti kan mengangkat di gambaran nyata kan. Dipersonalisasi gitu kan, jadi figure gitu kan, ya pasti jelas aja lah eta mah deh. Iya. Ya emang sebetulnya keseharian sih eta teh. Iya. Sangat dekat gitunya jika jahat juga lakon gitu kan. Emang aya kita sebetulnya. Tah kan si Wayne Corporation ge perusahaan si Wayne teh kan sering menyantuni orphan geuning anak yatim. Eta ya panti asuhan Mekarsari meureun Mekarsari anu Sebu Haji eta teh nya. Masuk Ron aya ieu nama. Tah berarti si Wawan Bruce Wayne teh pas simbolis teh di dinya di Mekarsari. Nya bisa. Karena Vespa. Bener bisa. Berarti bisanya dua tokoh ikonik di DC jeung Marvel teh mun direpresentasikan di Sumedang teh bisanya. Bisa, sangat dengan bisa. kearifan lokal. Arifna digedekeun teh. Arifna unggul henteu. Berarti mun si Bruce Wayne Jokerna tah. Sumedang aya tuh Jokerna. Antihero kan Joker teh. Sebenarnya berangkat dari orang biasa oge. Karena lingkungan dan gini deh. Tah memang sebetulnya namanya jika Joker teh ada teh maksudnya kilahnya tidak bisa ditafsirkan segampang itu, kompleks sebetulnya. Kompleks dah dia tuh umpamanya
dan tetap ada motif-motif baik deh nya. Baik, orang mah justru di Joker teh gitu. in the Joker side Iya. Tah Pak Insan setuju tuh kalau tiap jelema teh aya sisi Oh, Joker. jelas. Nya, betul. Tiap manusia tuh ada Tiap sisi manusia Jokernya. Iya, iya. Cuman aya nu ngaekspresikeun aya nu henteu. Si Joker mah meureun karena geus numpuk akhirnya diekspresikeun ku serangan pertama teh di MRT eta. Iya. Mun di urang. Ya, lamun urang mah baltipan kieu di urang mah nya. Ketepelan angkot. Ketepelan angkot anjing gitu kan. Atau ngeureunkeun pas eureun henteu da. Anak kieu. Naik angkot kiri-kiri lagu tanda ongkos ada pengkar berapa Allah. Ada pengkar gitu. Joker Sumedang mah reuna gitu juga. Bener. Gitu juga bener. Atau mun baheula mah usum keneh telepon rumah nelpon ke PLN, iya rumah alamat iya rusak ya padahal mah padahal mah batur. Deh leuheung deh. Geus datang perawatan naon padahal babaturan senior lah nya abang-abangan geuretik. Aduh heureuna euy moal aya. Mending gitu mah deh, ieu mah nelpon bangunan, toko bangunan. Pak, iya anu sebenarnya. Pak punten abdi non meser truk meser keusik. Meser keusik $1 sudah ke alamat anu. Padahal teu pesen email. Pesen datang teh diturun Ternyata Joker Sumedang heureuna gitu. Iya naon sih ekspresi ieu teh nya pasti gitu nya. Berarti tokoh naon deui nya nu bisa dieukeun di Joker. Oh, Catwoman eta. Catwoman teh berarti sensual tapi nya rada flirting gitulah, tipikal jelmana gampang ngerayu-rayuna jago, tapi kadang asok aya di dua sisi. Si eta teh bisa asup ke sisi gelap, ke sisi baik. Nah, kan Catwoman mah sebetulnya mah deh cemen deh hanya dua sisinya. Kan Sumedang mah bisa berbagai sisinya katanya. Bisa dilahun. Gitu. Sisi kanan, sisi kiri, atas bawah. Abus radio tuh ya loba teh gini kan. Nah, Catwoman Sumedang mah gitu artinya. Jeung circle ieu ngomongkeun itu, jeung circle ieu ngomongkeun mana? Catwoman Sumedang gitu ya. Catwoman Sumedang. Tapi da kieu deh. Tapi sok. Nah, tadi kan iyalah nya maksudnya fiksasi lah gitu kan ya. Di Sumedang juga kumaha gitu film-film eta tah. Aya teh sih pesan moral deh. Terutama di ieu teh anu udah berarti kan anu bisa dibahas mah anu No Way Home. Aya teh pesan moral bisa dipetik. Iya konten aya edukasina saeutik gitu. Tapi orang memahami sisi anak muda si Peter Parker kan. Peter Parker kan masih usianya belum stabil lah secara mental. Betul. Apalagi dia beberapa tahun sebelumnya dihadapkan dengan kejadian besar Endgame Avengers kan eta teh film eta teh kan masih satu line gitu. Jadi secara mental saya teh emang belum stabil, tapi sisi baiknya dia tuh untuk teman atau kerabat tuh kalau ngebantu total gitu. Kadang tanpa memikirkan konsekuensi buruknya. Jadi kalau plus minusnya mah gitu. Jadi untuk mengabdi itu pengabdian masih Peter Parker benar-benar iya gitu, benar-benar total. Tapi kadang kelewat batas dan tidak memikirkan konsekuensi buruknya. Ya memang sih terlepas dari banyak kritik terkait film eta tah nya anu sequel terakhir Spider-Man. Sama lihat deh ningali evolusi pribadi si Peter gitu kan nya. Di bener-bener pure human gitu nya jelema ordinary people gitu budak leutik gitu kan nya anu penuh ego. Walaupun sebetulnya ego teh ego nyelamatkeun babaturana oge sih sebetulnya mah gitu kan nya. Terus mengambil banyak keputusan buruk, tapi dari sana dia berevolusi gitu deh. Sampai ke endingnya dia itu tadi ngajawab anu sequel pertama anu kata si Paman Ben teh bahwa kekuatan yang besar menuntut tanggung jawab yang besar. Nu nyieun muriding deh yang bikin merinding. Pas di akhir pasti Uncle Ben niup beheungna henteu. Merinding ya. Pas di akhir saatnya dia kehilangan dia akhirnya kan merelakan dan berdamai, ya udah kehilangan semuanya kan di akhir. Tapi itu konsekuensi buruknya teh bukan gara-gara keputusan yang dia pilih itu si On May karena ego teh ya Bibi May. Tapi kan bertahap gitu deh bahwa ya memang orang-orang itu semua gitu. Tapi kan kata kuncinya bahwa seburuk-buruknya orang dapat mah kita bisa melakukan hal yang benar gitu kan ya setelah di atas kesalahan masa lalu kita gitu. Iya.
Eta sih Lah lamun di luar biasa. Ini mun nu bisa diambil lah. Ya. Perih deh atuh deh di awal manehna memperjuangkan circle na kan. Terus di akhir sampai ke anjir teu wawuh teh. Nu wawuh kan ka manehna. Jadi nothing teh di dunia nothing gitu kan teu mengenal. Iya luar biasa lah kita Luar biasa. Mata orang nu penasaran mah sebenarnya nu kayak awal Maret eta The Batman. Karena bagi orang Batman DC yang setelah trilogi Christopher Nolan nu spektakuler bagi orangnya nu aya sampai si Heath Ledger saking dalamnya memerankan Joker sampai meninggal kan bunuh diri depresi. Batman setelah itu tuh jelek-jelek kan di Suicide Squad, di nu karya-karya nu Batman yang diperankan Ben Affleck teh menurut orang rada kurang gitu. Walaupun secara komik pribadi lah ya seperti kurang. Pribadi ini bukan soal expertise film. Cuman walaupun itu sangat mengadaptasi komik sebenarnya. Nah, nu The Batman iya orang ningali trailernya yang terbaru teh benang gitu, iya gorna benang, gotna, terus ambience-nya lebih dark gitu. Si ambience nu dibangunnya teh benang bagi orang. Mata penasaran eta. Jeung penasaran oge. Maretnya apa tanya? Maret 2024. Gila kan. Itu 2022 ya, bulan yang akan datang. Mudah-mudahan lah kira-kira bisa nobar barengnya nya. Nobar bareng arek mau nonton kayak nontonnya di mana? Hah? Di Diana cocok. Anjir, di Pasifik. Nontonnya sanggeus ieu perjuangan Fatahillah. Sanggeus ranjang bergoyang. Nu maenna ieu Reynaldi jeung Sarah Azhari. Yang ieu Ibra Azhari. Azhari. Biasanya juga.